Min, lamun metis mah ngeunah merenya yuk. Metis naan, Beb? Metis jetake, Min. Karena ini keur musim jetake. Ayo, aing boga, Beb, di imah. Siap boga? Oh, menang ngalah kemari. Asik. Kira cokot, geh, kayaknya sambel, nak. Metis di mana, geh? Di dia baik. Oke, cing ladanya sambelnya. I love you. Adai. Mat, cerita tuh. Wah, jodoh aik teh Matip. Nita, kemana? Ndak kayak mabih marmah. Ih, mending ulin lah yuk. Embung lah. Kunaon? Bising kalaparan ulinnya maneh mah. Etas ya, mau sampai asup angin ulinnya Kang Mehmet mah. Tenang, hayang naon dibelikeul ku Kang Mehmet. Boga duit emang. Waduh, nanyakan duit ka aing kasih tahu teh. Tenang Nit, jeung Kang Mehmet mah ulah sieun. Lu bener ya? Atuh bener lah, Nita hayang jajan naon. Nita hayang ngabasa. Alah, leutik. Geus hayu. Hayu. Tip, siap mulai ulinnya. Kunaon ge Mehmet? Please, cicing. Biar aing pas luangnya. Aduh, aing mah terus kemana ge aing? Itu tuh baburnya. Ih, pindahkan sih mah. Ke anak bos sejati mah, lu bangun ke bosan. Oh, nggak segel lah. Kumaha lah, nampak lu. Siap. Barisan, jalan. Kok sudah kita diajak? Main nama bangun nggak baso, karak mat sedahar doang Cina, sebekene. Oh. Imin, duduk metis ya, oh? Olah. Aing dulu ya? Ih, embung amat. Aing mendek metis duaan bae jeung bebe paing. Belit, Jamin. Udah amat lah. Jeung geus, jeung saeji. Karunya baeng mah, nyeuleuh banget sia. Jadi amat merana, Min? Ih, bara-bara dibere. Geus ditu, cocol ka uyah. Aing uyah, cocol ya ka caing. Jacaing geus sarua asin, kos cai laut. Ih, ting-bating, mantek nejis aca si Amamin. Sembarangan, dikepret ngebul kuing teh. Ih, dasar koret sih ya. Parah jasa, yang diberi hiji doang, Pan. Petas ya. Asem amat hiji take. Doang kehidupan aing. Bingungin aja yuk. Mang, jengken baso di mangkok. Naon sia, dah yang ingin jengken baso di sia deh. Eh, kumasi mang, kurang nak meli, niat jualan itu sih. Nges kapok, aing mah meren baso ke sia. Kayak ujung-ujung nama, dihutang deh. Mual mang, kurima, tenang. Eh, terpercaya aing mah ke sia. Aing, ayo duit matu, rasion. Ini kan, bos, mabur ke Indonesia. Atau jadi kenal apa sona? Masih, kata duit kasih cokot. Bung, ima duit, mayar hutang siak, aing. Mang, kayak bayar hutang mah. Alah, enggak baik. Bos, mabur ke Indonesia. Neng, ulah daik diajak-ajak si Mehmet. Bawa hutang, nah, mana nama ngisinkan. Pasal tutup, Mehmet. Binakan. Kumamaren, Met. Nges laki mau ulang ajak Nita uling deh. Sinken, Mak. Net, Nita. Wah, aing bih. Kuing kak. Kuing. Eh, Mo. Mau naon, Neta? Mau sambel, Jo. Sambel? Dek metis tas ya? Oh. Dek metis naon, Neta? Cetake. Cetake? Terus mana jetaknya, nak? Gedeung, jasa amin kernyokot lah kak imah, nak. Oh, aing ilmunya. Aing ilmu metis, aing. Ih, ku hayang baik. Enaan ya? Iya, Tip. Si Mumu, nak metis. Tanya kasih, aing mah. Metis nanu. Itu cetake. Oh, mantep ya. Aing hayang pokok namanya. Ih, ku hayang baik. Ulah pelit, si Mumu. Taju, mana cetaknya, nak? Gedeung, si Amin keur balik heula keur nyokot ka imahna. Oh, oke. Mo, aing hayang ya. Oh, sabodo, tapi ke Mas Amin bae nya gedeung.
sia jeung tomang ku hayang bae ka ditu ngalah ka makam pan loba di makam pan aing mah teu bisa naik tip wah sia jadi jelema ku ka bisa paeh be jo jauh gunaan muset atuh tuh ku heran aing mah ka sararia keluar ribut bae geus tah tangguan sambal aing aing nik bari kela pawan sama ceminum oke siap mun nu loba mah ceninya oh bawa juga lulus sekalian lah jo buting ke kos galon sia be ku yang diisi ulah Mit, ulah marah tuh. Kek Wamet beliin bakso mah. Nih selamat ulah ngomong. Oh, itu kebalik. Aduh, aduh. Enan ya. Iya, Min. Si Memet nak naon mulai ngudek-ngudek Nita. Eh, Met. Aisyah tak buka kai si nama jadi laki. Ay bikang ngis embung ditututkan. Tinggalkan, ulah ngeganggu. Nah, saya kita pur baik. Kulemes tapi wedi kucer sekali, kueng. Min, ini tahayang ya, cetake. Pakai metis mangena meureun. Nita hayang. Halo hayang. Hayu ge urang metis. Beneran. Atuh hooh, aye hayang metis mah. Hayu jeung Nita. Hayu atuh, metis di mana urang? Di mananya? Tuh, di tempat Min, di ranjang. Oh, bener Min, tidinya bae. Heuh atuh, tapi we sambalna ieu nit. Heuh nya. Met, mending sia nyin sambal met jeung metis. Ih, nyambal taeng. Oh, sia hayang metis embung. Gara nyin sambal met ka ditu. Ke urang metis di dieu. Oke, dek be Amet mah aya ditakun Dita mah. Oh, enggak ditu. Siap, darling. Tungguan ya. Ulah kebal-kebal. Geus hayu jeuk ieu ka ditu. Yuk. Kenang sih aja si Benjo. Sila jadi pengkhianatan, saya seporop. Entah, Met. Entah-entah sih, tidak jeng si Benjo. Aing dek metis jeng si Mumu. Yo, sambal nage. Wah, kebenaran. Nanti jelak, kan? Eh, Met, dek naon sih nyokot sambal? Gak, lo bohong. Ayo, dek ilum metis mal sih. Metis di mana, Met? Tidak itu jeng si Nita. Ay, kota. Oh. Metis naon, ge? Metis cetake lah. Metis cetake? Emang seboga cetake, nak? Teboga, aing mah. Tapi ayah si Amin anu buka cetak kema. Si Amin. Oh, nges ayo kalau batanya saya dong wartawan bae lah. Ayo ge. Pet, tangi lu ya. Naon sia, cicing sama di dio. Nyaho. Geus, cicing tidinya. Awas kena meni ilun. Perlit, ih. Beh, mau naon sia tamet? Mau teh ucing hayang sia. Kira aku teh ucing. Ya sambal eta mah, nek metis oh. Olah, kami menek metis. Hotip. Yoi, nges hayo lah, Met. Hayo. Aing hayang, Met. Naon sia, sia maling anak buah aing, Di. Gus, kada tuk, lalu tutur aing, mabur. Yaho. Met. Ampura, Met. Aing yang jadi anak buah saya, Di. Met. Baru kena tabuk sia, lamun hayang jadi anak buah aing, Di. Mal bener-bener, ya, Met. Mantek ibah, he. Pokoknya mah kudu lurus, anak buah aing, mah. Tuh, sila tipe kayak lurus. Yo, sambal aing ka mana? Dicokot ku si Memetmu. Kok bisa dicokot ku si Memet? Oh, tadi Marina aya ka dieu, terus nyokot sambal sia. Aih. Aduh, ku ari ka mana? Ka ditu jeung si Latif, ngomong na meneuk metis jeung si Nita, jeung si Amin. Si Amin, anu bener sih, Jo? Heeh, ih. Mane amat eta si Amin ngebohongan aing di bae. Oh. Di ka mana sih, Bu? Ka mana, Bek? Eta sia, biasa be nembalana. Beureum kitu jak juburna. Lisa enci kaing. Naon jeung bujo? Nyaonya. Ih, harem ja ada si cimpangan. Ini sambalna. Cepat amat nih sambalna, Met. Oh, cepat amat. Atuh urusan sambal mah gampang. Bisaan mah Memet. Memet teh ya, hotip. Yo, ih. Tah yakin aing meuli sambal menang nyun sia. Ih, kutu percayaan sia mah, Min. Nyaho. Geus lah ulah loba omong. Keur metis hayo. Geus tak kawawa aing hayang nyocol jetake. Sarua. Atuh geus naon deui tuh, sambal geus aya aja. Heuh nya. Sik, geus teu kawawa met aing ngaca, deuli jetake. Aing mah ngaca gaya nyeuli sini teh tip, mani teu kawawa. Alah, sia ye met, neuleuma aing dibadakan ge ngaca jeung sia mah. Eta sia, henteu lah nyeuleuma sia mah jeung sekolot. Eh, Amin. Eh, Beb. Sia, aing mah nungguan bae ti ditu, sia mah leumetis ti jeung sini ta. Henteu, Beb. Entah. Dia sambal lain nih mah.
Sia deh, Met, main bawa-bawa bae sambal aing. Mending aing ngetis Ima bae lah. Di be pulang balik ge. Kita nak ke mana? Nak balik lah. Mau di dia, enggak mau terjadi. Nanti terjadi. Oh, bener ulin dimakan eh malah. Aduh aing, Mita, Mita. Tip. Mayu. Beb, ulah marah tuh. Ayo orang tis duaan bae. Bung aing. Emenek balik sih nutur ulah nutur ke aing. Di beb, aing hang metis pan eta jetak ke aing meureun. Ya embung ieu mah jetak ke aing. Sia mah sambelna bae ye. Ye. Sia. Tuh. Ayo lada. Beb tega amat sih aing aya. Lada lada. Lada lada. Aduh, lada ya ya. Cari kabel mie bibir aing ah.